itu salaki kuring geus datang kakang palai ngaleut naon salaki teh bari leumpang buru nyai gerana heuracai kakang hayang cai kopi tah lamun rumah tangga geus kitu buru-buru bawa ke rumah sakit jiwa garelo geus karoclak gitu Kang jadi hartina sholatullah salamullah teh dina prak-prakan nama dina gawe nama sopan santun ramah tamah DP handap asor tenggang rasa perasaan bener rasa jeung ta eta gedekeun ta eta sholatullah eta teh salamullah ala toha rasulullah rasulnya bener pansalam disebutna ge salam gerape mangpaat bener kahayang dekara diturin ieu mah karek nepi nyanyi boga rasa geus nepi boga rasa geus dume menang duit tina nyanyi padahal duit nu dipake meuli hakaneun jadi waduk kitu na itu nama bener moal naon rokok-rokok sia loba aing oge cicing lana jempe aing keur ngomong uduh deh kumane kaya mantong dicarekan atuh dan usaha teh alah kan bae lain eta tukang rokok mun molotot ka aing ceuk tukang rokok ge sarua we cenah aing oge jeung sia keur usaha euy pek cing payu euy jasa gubernur ieu euy eta teh murukan urang tiasa silaturahim ayeuna gubernur Sabalemur bener bisa we pan urang tiasa silaturahim urang cokot hikmah na we urang mah nya sanajan tu jalan dagang jalan naon ayeuna tinggali nu jualan martabak nu sate baso ulu manyangkeun hirup teu saeutik eta teh manyangkeun hirup bener keur maraban anak pamajikan anak keur nyakolakeun anakna dagang itu tuh canggih pek pikir ku sia dagang celana jero nya jadi ulah dina nyanyi wungkul ulah boga rasa geus nepi eta mah seremonial atuh ceuk urang kaler mah ceuk urang kaler mana bahasana bahasa kaler it not the song but the singer behind the song apa arti itu lain nyanyi na wungkul nu kudu alus teh tapi jiwa penyanyi na tah nyo anu ayeuna loba nyanyi na geunah sorana kata-katana alus tapi penyanyi na narkoba cicing di diskotik Masya Allah woi jamaah oh jamaah alhamdulillah lain ku tetereleungan anak gini jeung penek nih jeung jalma-jalma penek nya sarupa jeung aing gitu tah alah eta turuk tak tirik-tikna geunan da gitu tuh ciri sabumi cara sadesa teh kitu siling hajenan ciri hargaannya kan bener jadi nu sakur nu kadenge nu katampo teh kudu jadi ilmu tapi jangan mikir nya gitu jangan mikir ente mikir mah jadi lain nyanyina lain ngadalangna ta jiwa dalangna nu iman teh it's not the gun but the man behind the gun apa artinya behind jadi lain bedieuna wungkul nu kudu canggih teh tah nu nyekel bedieuna dah bener mental spiritualna da mun mental mah ka mana we bedieulkeun eta sagala rupa oge jelemana heula nu kudu alus teh nu kudu dibebek mentalna teh mah kitu
nu mata ulang ulah gurung gusuh teh ulah getah sarupateun eta nu kitu teh pagawean setan teh nu kitu teh gurung gusuh teh getah sarupateun teh ulah ditaruh tak urang teh ngabogaan hiji budaya ari budaya urang teh anu aya patula patalina jeung peradaban ari budaya di urang nete taraje ninsak hamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curug walungan mapai wahangan mipit amit ngala menta malapah gedang kaituna teu melengkung bekas nyalaan jadi moal cilaka ai urang kitu mah nya eta bener kan cek agama mah teh antal mautu qoblal mautu jadi kudu bisa maut saacana mati bae dieuna saacana nyieun hiji pagawean teh pikir bulak-balik nah eta pigawean teh picilakaeun pisalamateun eta bangarugikeun batur eta menguntungkeun sakira-kirana bakal nguntungkeun batur nguntungkeun urang nguntungkeun negara jeung bangsa pek pigawe silahkan kamu bekerja di pabrik nya genep ayat 835 ayat leuwih eusikna ayat tungtungna untuk orang-orang yang berpikir eta nu berhasil makang nu berpikir sok pikir geus ya isu krek mikir manuk naon teh ik-ikanya ti tadi soang kaak mudah teh soang keur bobogohan jeung Cina jikeuna ai sia pikiran teh kemana karep we Taina teh budaya urang teh loba diruksak euy loba diacak-acak investor usaha di negara urang nyeun pabrik bener mukakeun lapangan kerja ngan ekosistem diruksak ai rezeki dibawa ka itu ai lingkungan hancur limbah we loba tah seimbang ai daek nanamkeun modal di urang mah tuluy manehna teh piraana nyieun permen diraoge atuh mun urang mah kudu adaptasi jeung budaya nu di urang atuh dina bungkus-bungkus permen teh gambar si Cepot si Dawala Gatot Kaca ieu mah Superman Doraemon da budaya deungeun teh mah dina cangkang Super Blue dicekok barudak oge nyanyo PS we di imah teh di imah kadienakeun Power Ranger ya kadienakeun HP nu dicocok teh gini kadieuna HP ku budak SD geuningan teu naon eta oge ngan ulah cudog-dog tinggal iga tah eta artina seimbang bener kan ieu kendalana teh loba sabenerna lain budaya urang anu pareum tapi mode khusus dina wayang lain wayang anu pareum padahal apresiasi nu nonton anu naek anu ngaronya dalang tinggalun dina sekolah formal tinggalun ai nu lalajo ngadengekeun berita nyo internet Facebook maca koran Facebook ari dalang teu nyahoeun nya tinggalun ai dalang nyodoran batur geus tadi dia dituntut ari dalang teh nyaeta kudu adaptasi jeung apresiasi tiada hari tanpa inovasi bener cenah eta jenuh nah jenuh oge teh ilmu jangan mikir naon jenuh itu nyaeta motivasi untuk berinovasi berkarya nya mikir mah ayo mah mun teu payu teh nyalahkeun ka Allahna naon gitu bener loba nyalahkeun ka Allahna teu teuingeun Allah kitu da urang ge sarua boga abdi teh salat di keureuy tapi naha teh nyambung-nyambung wae sangsara balangsak wae kitu da bohongan teu fokus nya da mang pikiranana meureun bener kan da eueuh tugas laksanakeun salat aya oge aqimus shalah nya eta adegeun bener ngaran-ngaran ngadegeun salat batong boro hakikat syariatna batur geus ngadeg-ngadegeun tower
180 derajat 180 derajat diadeg-adegan tower di tiap-tiap posisi sanggeus da diadegeun manehna usaha tina HP pan hubungan urang ka Jakarta oge teu jam-jaman halo ku cukup ku halo nepi indungna nelepon ti Kuningan halo Nyai cager mak sehat kumaha usum naon di Jakarta usum demo usum banjir bener kan usum sali omongkeun lembaga jeung lembaga silih gorengkeun mak yang lembaga atuh merukan kue apa lain lembaga merukana meureun saderajat jeung martabak merukan roti bakar tapi urang teh kudu geus nyaho nomor nu rek dituju nah nomorna aya nya bener kan cenah eta kuring manaha cenah ieu teh teu nyambung keneh HP teh boa teu dicas boa teuing karep ieuna boa meureun maneh teh tara ngaji tara silaturahim tara syukur bawa pulsaan cenah eta teu nyambung keneh boa eueuh pulsaan tuh boa maneh teh tara zakat hirup teh tuh gak sinyalan wae geuningan heeh atawa digadekeun HP-na nya ta urang teh syariatna kitu hakikatna jiwa raga urang teh loba digadekeun kana urusan dunya jadi poho kana urusan akhirat da hirup ka konengan teuing tah pikir ku sia bener karasa isu ke salat adegeun salat dina salat da wungkul weh salat teh aya 3 huruf naon wae tuh teh nyata shod lam ta ari sodna naon sodna teh sidkul qauli hartina teh bener ucapanana ngaran-ngaran nu bener ucapanana ngomong tara dibarengan ku bohong ngadek sacekna nila saplasna nya cek nyana lain cek lainna mun panjang teu wani neuteuk mun ponok teu wani nyambung mun condong teu wani motong pas ngomongna tukang salat tah ai lamna cek akang dieu lamna teh layinul qalbi naon hartina leuleus hatena ai ngaran-ngaran jelema nu leuleus hatena sopan santun ramah tamah DP handap asor tawado landung kandungan lair aisan malapagedang kaituna teu melengkung bekas nyalahan oh tuh geuning eta nu katilu ari takna naon takna teh tarkul ma'asyi hartina geus ngajauhan kana rupa-rupa pi maksiateun tupina dijauhan komo maksiatna bener kudu geus jauh tina eta mah tak kitu euy sae ka kartos matak salat di keureueuh tapi teu nyambung-nyambung wae ka Allah ka gaib-gaib heueuh introspeksi diri kari mawas diri dina diri boa loba gambar tadina hate loba bayangan boa-boa aya gambar sato aya gambar jelema nya gambar monyet gambar naon-naon rupa numpuk tah boa loba gahayal dina otakna matak dinas ku kiai cenah di imah teu meunang aya gambar ucing aya gambar anjing aya gambar jelema oh eta teh ai suka padahal lain imah anu diheesan tah ieu dah jero hate nu kalingkung ku wawangunan nu katingker ku papageran katincak tatapakan matak di dinya aya weh kalimah turun kul hu Allahu ahad kul bejakeun ka Allah we hiji tujuan teh fokuskeun da ieu mah kaganggu ku jelema mode salat jelema geuning hayang kapake ku mitoha woh ni salat tohor oge 6 rakaat aya gambar teh aya gambar jelema na hatena bobohan hayang kata aya gambar mitoha hayang kadengar ku mitoha atawa salat di keureueuh gambar sato numpuk dina hate naon kakedemes barang batur hayang dicokot rezeki batur dihakan tanu korupsi nu kitu teh lain jelema teh naon kan sato da kadedemes paduli teuing kasinggung ge heuh bae kan tong baru kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing paduli teuing lain aing mah ngomong batur mah demo nah aing ngomong ulah
boleh kita poka tapi demokratis Pancasilais. Naon sababna abeh dilindungi ku undang-undang. Ulah tarik teuing bisa aya nu maehan jelema ayeuna. Tong ngarepotkeun teh dipaehan ku sia ge kitu aing bakal modar. Lain bisa anu ngaduruk jelema mah sensitif. Bisa anu ngaduruk. Akal. Nyeun deui we aing mah kai loba. Tapi akang mah tuh. Geli jeung aing ah. Akang mah da aing mah anu mecat. Waduh, dari pegawai negeri ya Kang urang mah. Nya. Benar. Lain gitu. Pegawai negeri urang mah tapi beunghar. Nu beunghar we kitu sia teh aya dalang nu teu boga gamelan wayang. Apa dalang na atuh anu Agustus wungkuna beuna. Aya Kang mah da ngapulah. Sanajan sakumaha Pak Asep payu deuleu. Nah, sanaya hiji kajadian. Naon Pak Asep ditabuh ku nu sakarat. Da aya. Dua nu ngalamar ngawayang padalang. Itu pun bapak nuju sakarat pelai dipanghiburkeun ku wayang golek. Tapi mun aya nu sakarat ngawinkeun. Nama Jonathan. Benar kan? Ya, benar kan? Gitu. Oh iya mau obrolan tipe ting. Obrolan mah ulah tambah tunduk sore lah. Kan kudu seuri heula lamun ngobrol kieu. Nyata dihibur heula. Naon sababna? Sabab nu seuri mah bersih hatena keur sok. Tingali sabeungeut nu baeud. Nu baeud. Hatena keur kumaha sok? Keur susah keur bingung. Ditanya oge teh balik nih kieu. Teh hatena keruwet teh. Keur pakusut. Coba nu seuri mah bersih hatena. Tah keur bersih sup ayat. Itu baka nyangsang teh. Baka nyangsang teh nepi ka imah serengeh mana teh seuri sorangan. Ai keur bingung mah keur kusut. Da saya asup. Itu dah. Jelema mah lumayan teh seuri 1 menit teh lumayan nambahan umur 5 menit. Ada eta teh. Eta umpan ge. Iya, cenah aya nu balik ngawayang cenah ti bubut nepi ka paeh. Aya. Seseurian teuing da meureun. Ai kana rem poho bener teh. Aduh, ampun euy. Da kitu nya hikmahna teh urang teh bisa silaturahim. Gitu dah. Tapi dah bener euy. Naon Kang? Kudu ngahiji urang teh kudu babarengan. Leres. Saarah satujuan museur dina hiji tujuan eta keur kapentingan negara jeung bangsa. Ta eta kahayang teh kitu. Ulah nepi ka aing-aingan. Ulah pagi-agian. Ulah pagirang-girang tampian. Ulah pagi-agian. Tapi ayeuna mah didenge-denge teh karunya teh euy. Karunyana. Kaayaan di luhur gasok antara lembaga geus silih baeudan, silih serang, silih gorengkeun. Silih cokelan kesalahan. Silih cokelan kasalahan. Akhirnya tukang newak ditewak, tukang ngahukum dihukum, tukang mariksa dipariksa. Nah naonan cek urang kuning mah atuh geuning, cek urang mah jeleka. Kagila-gila kan jalan mati jika nu rek sama menang kagila-gila keding. Urang mah jeleka. Eta di parapatan eta geuning dina di Kadipaten di Borojo aing ngawayang geuning tos di Subang ka Kuningan kaliwat kadinya pan ai sinen teh kenunutan tukang beca atuh geuning cenah geuning sinen namun digoreng patut da teh dangdan pan meureun keur ngadahdir dari sada dangdan ai dina mobil bari sare Aijig teh ka Ciwaru. Beda deui adatna teh. Logat dayana. Logat. Geuning karek sumping kitu muhun. Manehna nu nanya, manehna nu ngamuhunkeun. Ampun. Rupina teh acan tuang panginten muhun. Cek manehna teh. Aing teh sing ngajawab atuh kieu ngalamun itu. Alah, ampun. Di piheula jeung si teh geuning
masih kena gelis teko. Eta tina cai urangnya euy. Beda kampung sok beda lagam. Logat teh. Beda logat. Da ka Kadupanak geus beda deui. Di Kuningan langsung ke Cianjur Selatan. Ka Cianjur si kapak ka ditu Sinang Barat. Barat. Datang berang teuing ka itu teh baru. Kayak gitu. Karek datang we kieu. Waduh. Najis deh ka euy. Najis ai. Eta dewek di Kadupanak aya kebon eurih. Kumaha? Belian ku aing teh aya 5 hektar na mah. Kebon eurih tadi. Pelakan rambutan. Araneheun panggeus bareureum teh. Baru euy. Kebon pasir rambutan kuat. Barum. Dihejeunkeun teh mah. Nepi ka kuat. Barum. Kawasan Mun urang mah mun bareureum kitu nya. Itu mun urang mah ieu mah kuat. Barum. mending kawasan di Sengor aja. Oh. Logat rupa-rupa. Di Cianjur langsung ke Banten. Geus beda deui lagamna. Beda deui logatna teh. Kumaha teh? Dah, itu daya karek datang eta. Elah, ampun. Panitia eta para gerak paraban panayagan. Paraban memang naik demeri. Lain burukanana urang teh soang benernya. Burukanna murid panayagan teh soang. Alah, ampun aing. Gerak paraban. Sok Dan umatak aya we kecap ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana saling ajenan salin hormat teh didinya. saling hormat da aloh nu ngajadikeunana atuh kitu nya lain urang budaya teh beda-beda ciciren bangsa teh budaya teh beda koki beda masakan teh eta nya gitu euy. Kalau lain orang Banten, lain orang Kedepan. Halus tak ngomong euy. Mode aya jelema anu pamadeganana di urang ieu mah. Di urang Sunda. Kumakan pada Engke di alam kubur bakal ditakon. eta teh heueuh. Ku malaikat ceuk dewek ditanya cinta ku bahasa naon akona? Bahasa Arab. Oh, kumaha Bahasa Arab. Keukeut we di dinya. Pamadeganana teh. Ku dewek di Korehan di heureuyan. Kumaha Cing teh cing pangmilariatkeun dina Quran aya nu nyaritakeun malaikat urang Arab. lain bener. Ngalamun mana teh. Bingung aja kan. Atawa cing teh Allah. Aya Allah urang mana? Urang Arab lain. Mana teh bisa ngajawab. Nah, teh cing teh nyanyahoanan mungkin jeung ku bahasa Arab nu nya. Anu ditanya itu tuh iya. Nah, cenah ku bahasa Sunda lain, da Allah mah lain urang Sunda. Nya. Bener. Tok sia pangihkeun da bahasa naon sok. Engke. Deui poekeun nya bahasa baheula meureun Kang. Aya beja ieu mah Kang. Ditanya teh abdi ti tetangga ti ustad di ditu teh manjer muka cenah geuning. Eta teh kumaha pi jawabeuna? Manro buka kitu belegug sia teh. Lain manor buka sia teh. Aya nu kadua geuningan jamika naon gitu. Mana biyuka na sia teh. Ora aya nu katilu babi buka cenah gitu. Oh. Tah kitu teh jadi keukeuh we di dinya pamadeganan teh cicing mun urang mikir. Ngajeng-jengnya Kang. Mode dewek ngalungkeun rokok ka luhur peng sabungkus tak lungkeun. Rag-rag deui moal. Ya ragrag. Ka mana rag-ragna? Handap. Naon sabab rag-rag? Ya meureun berat akang teh. Da rokok mah berat. Tuluy katerima ku leungeun. Berat. Berat. Tah kabeh ge kitu jawabanna teh berat. Rag-rag da katenyo. Katenyo rag-rag sabab naon? Sabab dialungkeun. Ajak akang kumaha? Sabab berat. Di dinya we eta jawaban teh teu make ilmu. Ajak akang kumaha cik? Coba nanyakeun ka nu sakola SMA, naon sabab rag-rag? Abdi mah teu sakola cik naon. Sabab ku ayana gravitasi bumi, daya tarik bumi. Genyot. Ta eta jawaban make ilmu. Oh,
navigasi atau bisa tetep dirag-ragun da berat gitu didinya we ngajedog ku negara teh asa menang bener ngarasa ku urang bodoh teh lin nya model ayeuna sok adi panon poe biji ti mana di wetan panon poe teh biji ti wetan percaya maneh panon poe biji ti wetan percaya sapopoe kuring mencrong panan poe ti wetan bijilna teh bijilna tah pageuh we di dinya eta teh jawaban teu make ilmu coba lamun make ilmu da panon poe mah cicing da bumi nu muih heuh tapi rarasaan abdi apan ti wetan Kang tah jadi kaciri sia teh karek nepi kana rarasaan encan nepi kana rasa nu sabenerna goblok dengekeun atuh ja kok ngajawab kok dicarekan tah kitu nu matak wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tah eta pake bahasa eta mah universal deuleu cara makena kumaha atuh da aing ngomong unggul mah hah aing ngomong unggul mah bisa atuh sedek tanyakeun ai urang Jerman batukna kumaha sarua jeung sia sarua geuning urang Cina lamun disunut panasieun ngagurubuk sarua sarua jeung sia sarua sanajan beda basana sarua beda kulitna beda sarua ieu teh sarua koplok eusina mah kumaha lamun urang Jerman kadahar uyah kumaha rasana asin Aisyah asin ngeeta aya di saruana da beda satu sesebutan cek urang mah uyah cek Jerman mah hondiko kawan tuh sada nunya pakai hondiko nanti jauh-jauh tak gitu bisa apa ngobrolna di rumah sakit jiwa teh gitu tak nya nya model dewek ieu we sisi jalan keur kedek teh eta mah motor ngebut wow hareupeun aing cek dewek teh babas ya daruas rarasaan teh ngaganggu ka aing tapi lamun make rasa nu sabenerna kumaha make rasa nu sabenerna deudeuh teuing meureun kasepang ngebut oge meureun rusuh nini na maot atawa indungna di rumah bener sakit teh bener kan tah make rasa mah tah eta teh gedean tah salatullah teh eta gedean oh kaharti bener atawa indungna teh damel nya bener kan tah lamun geus kadinya mah kana hakikat eta deul aman sagala rupa ge tantra baloba dengean banyak kan mode pejabat ye olah ieu duit negara duit rakyat deudeuh teuing rakyat hondiko ayeuna kudu dihakan ku aing teh sarua we jeung ngadahar duit rakyat tulus moal innalillahi wa inna ilaihi asyati Allah mulang ta back to basic kembali ke semula muncang lebuh kapuhu mun ceuk basa Yunani kuno mah ex nihilo nihil pit lamun ceuk basa Arab makana ila makani cek lamun ceuk situkul kembali ke lep nah gitu lamun cek bahasa Cina sangcia jauh lain cangciah mah dileun tahun-tahuluh diperes eta cangciah cing eta mah cangcau cangcau ada orangnya gara sok lamun geus urin jeung rasa nu sabenerna ai rasa teh nyaeta departemenna teh Muhammad Nur Muhammad tapi Kang kuring ngadenge pan innalillahi mah nganu kuraya nu maot di dinya wungkul dipakena teh aya pasaran digotong oge di jalan jo innalillahi pada pasaran mah dik diomean da ruksak
Iya perep lamun dipakai nengeul batur coba kembali kepada jalan Allah tong tulus kembali ke semula genti kuwelasan kunyaahan salamet moal selamat tuh tapi gaweun teh innalillahi teh berarti pigaweun lain ukur aya nu maot heeh sabab naon gitu sok sebab naon teh innalillahi ente innalillaha apa innalillahi kumaha ya akang ente innalillaha ente innalillahu henteu beda deuleu alif lam na teh aloha ilahi alahu beda aloha tanyakeun ka Ayub ustad teh dokter engke sakedeung deui dokter mode Allahu ma alif lam na teh alif lam lil milki alif lam ma'rifat tuduh kena kecap kagungan kudu Allahu nurun warna aya nu ngahartikeun Allah teh cahaya ta eta teu lengkep kurang keneh berarti Allah teh cahaya cenah nu matak dikir geuning la ilaha illallah la ilaha illallah buri nyai tah panggih jeung Allah aing oge tidak gor ngeburi nyai gitu sarua kabari ge teh bawa tina motor ngeburi nyai anggar lain padahal Allahu nurun Allah nu kagungan cahaya tak kitu atuh matak naon langsungkeun nya Allah nu kagungan cahaya tak eta kitu ieu mawawanian ngomong teh Allah teh sanes istri sanes pameget eta teh akang eta kulalawara ngomongna da aya nu ngomong kitu dalang oge geuning aya anu teu istri teu pameget naon anu lain istri lain pameget mah malaikat makhlukna keneh jadi Allah mah nu kagungan makhluk anu lain istri lain pameget nah gitu langsung Allah teh teu ibuan teu ramaan kitu naon atuh sok aya di ere teu ibuan teu ramaan mah Nabi Adam jadi Allah mah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu bapaan Allah teh teu warna teu rupa kitu padahal nu teu warna teu rupa mah angin makhlukna keneh heuh ai ka itu atau nyebut naon-naon atuh nyaho cukup nu kagungan urang sadayana nu kagungan nu ngajadikeun bumi langit sawarga sabab kapager kudat laisa kamislihi moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge sakotret oge nu matak kembali back to basic kembali ka dunya urus sajajadianana di antarana ai itu leuweung nu saha Allah panalo mengajadikeun leuweung teh jeung tatangkalanana nah atuh diruksak ku sia daun wani ngaruksak wani melakan deui goblok moal kang ayeuna mah sumpah ngalah belut disetrum ya atuh nog narek megar teh teu tulus engke kumaha nasib anak kincu teh nyahoeun ngurak bener sok kincu urang mah saeutik gedena eta budaya dileungitkeun teh diportas urang mah ngurak bener tapi keur bae sakola tak kitu euy kudu waspada teh kitu muka syapah tobros apal siling muka syapah naon muka tobros paningali teh kana la ilaha illallah jadi lain panon lahir wungkul nya nu mode belut nogan kumaha teh belut nogan ngarepe ngeunah meureun heureyan ku urang urekan gitu capluk lesotkeun deui belut nogan kitu deui capluk lesotkeun deui dicoog eta teh panyarek Allah padahal ulah di Allah aing teh keur ngenog ngalobakeun deui endog keur sia anjing cek belut teh kitu lamun belut bisa ngomong mah ieu mah bener dia leketek atuh teu megar nogna teh keun antep cenah loba mun urang lain lieur pisan da ajab atuh terus manuk dialaan di leuweung hileud loba orai dialaan beurit riab pan ajab ka urang beurit diala Cina ngabreng eta sia mah meuli geuleuh-geuleuh teh ka Cina teh tara nyamung si koplok mah ngomongna teh sakitu loba bati ti Cina teh tina dagang HP
dibere sabaraha sia duit ku Haji Didin kita ngomong gitu. Alah ampun aing nya bener kan gitu daek nyaring penting mah ilmu pada ilmu yang rezeki hari bagai nyaring penting ayo mah lajeun daek nyaring penting aya pangabutuh kakarap jadi ibadahna teh ditukurkeun jeung pangabutuh jadi jual meuli jeung Allah teh geura bae malah pangabutuhna teh ditarget deh target kumari mun husi ka we salat tahajud Allahu akbar abdi yang ojek Allah abdi yang motor menyem Allah bisa dibubutkeun tara oge aya pamentana ditarget kumaha ya Allah pun anak hayang kebuli ojek muga-muga ya Allah kitu ditarget kumaha lamun Allah dek ngerebus da mah beunghar aja nama kumaha itu we kumaha nu mere rek kedele ketika tampi nya kan urang mah usaha nya Kang tong ditukeurkeun atuh cing ikhlas we cing ridho dina ibadah mah aya pengabdian keun da utekna ati oge uningaeun anjeunna mah benar heuh benar Kang mode tadi nelponing tuk tak gitu untuk pingpong untuk apakeun nomerna naon Allah subhanallah subhanallah naon sucikeun hate eta dicontohan ku Rasul urang eta subhanallah subhanalladzi asra bi abdi wah eta Kang tuh diangkatkeun bersih meuleuh nepi ka sidratul muntaha tuh nepi ka adulensinya ulah lalawora leres nya sumohon tong dicukurkeun nah ibadah teh jeung pangabutuh kawajiban we eta mah bener Kang bener leres Kang kartos enak mah mulai tisuk soal doh nah naon di karareueung naon berwek euy heeh hus sing paruringkak teuing Auzubillahi minasyaitonir di Cayuna Jaya di darat Jaya Una nu calik di sirah cai sang ratu mut putih bumi mengapa mingkem bet balalagur jurig di dia ulah galuh ulah jadi ulah jaya Auzubillahi minasyaitonir ulah jaya Auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Auzubillahi minasyaitonir naon teh teuing beberapa kaum Sigar oh bener tempat tuh sigar teh kan si kene nya aing teh ngomongkeun hukum aya aing keur ngadoa ngabrewek ngagebeg mode aing mimiti tahajud aing ge prosesna kitu heula aku bakal jika caritana dewek teh hari tahajud nu penting Allahu akbar aduh lekoh karareueung kretek cenah beurit digigireun Allah tetulus belenjangnya deui pengalaman hidup aing jalma keur tahajud sieun padahal beurit sebenarnya mah teh pandina bayangan aing teh juri alah ampun eta dina hajalan teh mah alah tah moal sora bodrek gitu tak kitu sanaon aya naon pot lan aya naon gan aya nu ngaberwek gan di lemur abdi ge seueur nu ngaberwek aya kan sepau peuteung berewek aya kan sepau peuteung